Jang. Mang Ebol jang. Aku retakkan ginjal kau. Jeung anu garelo mah lieur anjing. Ini katanya Pak Asep, kalau lehernya merah ini. Tah guys, Mang Sudirman ti asli nama sabandarna mah Rohingya. Bacot lu monyet. Oke, welcome back motherfucker. Jadi buat kalian anu resep konten Mamang, jangan lupa subrek, like, komen, pokokna mah. Naon we lah. Pokokna mah subreknya. Ikuti terus konten Mamang anu non paedah. Sekian. Oke, welcome back motherfucker. Jadi ayeuna Mamang erek camping, cerita nama erek niis jeung kawan-kawan barudak baliknya ba. Iwal Mamang ngungkul anu nganggur teh. Aku mau pindah lah. Jangkis, kadi jangkis. Jang Sudir ka dieu. Aya eta barudak ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu. Eh. Tah. Jang Ukis, Jang Sudir. Karesep. Ganteng ya saya ganteng guys, ganteng jangan subrek. Enak mah uang nyen heula tendanya. Emang capek hangeho ngomong wae goblok mah. Mari kita bekerja pada rumah mereka. Dele boga asisten mamang mah. Heeh. Sok garawe sing bener goblok. Anjing mah. Awas anjing. Anjing. Kumaha jangkis ready? Ready guys. Tah, memang enak muka oyo sok bu be aya nu bade kalebet diubaran ku mamang. Kalebet jang. Berenang anjing. Jang kalebet jang Mang Ebol jang. Mang Ebol jang. Sekali guys. Woi, motherfucker ngopi heula. Jadok ya. Nah, di situ oh. Healing, healing. Sadari atuh. Di saung gitu juga boga batur ya. Anjing cara dilek kieu panon euy sok sok nempo bokep. Ini ngomong gedang aya mun aya euy. Ih, dia gedang anjing. Heuh di dieu teh. Tuh alat anjingnya. Tah guys, kita rekan-rekan hungkul guys. Tor heula teh aduh lalieur barudak jadi dikarenakan ngalanggurna lalila teuing. Jadi we ah kieu we barudak lah. Anjing asa ka aing nganggur lalila teuing. Anjing kurang ajar sia nya. Goblok. Hardang lah anjing pokokna mah. Eh, urang ngungkul nu lila nganggur di lembur mah anjing teh. Itu posisi teh di mana? Di Cadas Pangeran. Di Rinjani guys ya teh. Jongkis kada hipotermia. Kada bisi. Oh, bisi birahi ga si Sudir. Ke di ebol di jero. Tuh guys, kami teh camping di pokokna mah ngeunaheun lo tempatna moal beja-beja, mana bisa kadarieu halurian gitu teh. Ngobalaan gitu. Pokokna mah. Petak kudu loba ulin guys, di mama beak sangu anjing, carekan kolot, petak nyene ulin. Bukankah itu anak anjing? Anjing China meni. Eh, dir saya kadangnya tuh playlist malagu. Playlist yang nyebut teh. Aja dikena playlist. Oh, playlist teh anu apa playlist naon? Tah cek aing kieu hirup di nu garelo mah lieur lur. Ibu-ibu, kadita, pocong, kuntilanak. Otak mana kudu neangan babaturan nu rada waras bener guys. Heeh, rada waras da. Kita bakal jeung anu garelo mah lieur anjing aslina. Bakal nyen konten mukbang masum nya. Oke, 1000 subscriber urang ada hari ieu. Kan? Yuk. Daging orai. Daging. Stop it. Get some help. Bayawak. Orai welang. Boga bayawak kirimkeun ka dieu. Sampai meh di dahar geus paeh. Anjing. Orai kadut. Tah, oke, pokoknya 1000 subscriber si Uto ngadar orai welang pokoknya namanya. Ditombok kita. Naon, Cok? Umur urang mah Las Vegas. Oh, Chicago. Borneo. Tah, guys, Mang Sudirman ti asli nama sabandarna mah Rohingya. Ngungsi ka dieu. Ti Myanmar. Anjay. Ka dieu. Ku sabab di Myanmar geus beakeun hakaneun ka dieu. Heeh. Da urang mah hama. Hama sangu. Guys, jadi kami teh rek ngala ada lapar euy gitu. Guys, ieu sampo anu wa ukis nya. Kepalakan mah. Yo, ayo kemon. Kita ngalah sampo, guys. Ieu nu uwa nya nu wa ukis nya menang bedog. Apa nama tuturkan ayo. Ini wilayah aing. Ih, bini gue itu cantik banget. Bisa. 5 menit kemudian. Japati. Japati murah ya. Jadi guys, anjing. Japati bapak doge nu sebuah. Si bagi boga kana kuda padoga we anjing. Guys, teu meunang sampuna anjing. Meleset euy. Eueuh, lalu tikene bisi nyerekan si Aki geura. Ah, Bang Sudir lah. Bang Sudir. Kasep atuh B1 anjing lo kakasepan gitu. Capek goblok. Anjing capek anjing. Diam. Ya, anjing. Suku mulis gitu gila anjing. Dia bayawa. Ada bapak-bapak, teman-teman. Bi bapak-bapak nu erek ka sawah nempo urang juga nempo bangsat anjing. Bebengetan sakasep kieu nya. Nu sok curigaan. Cek aing oge ulah sok memandang Fisik. Kaper. Tempo mah hatena anjing. Bersih anjing. Tempo mah mesinna. Tah. Tempo mah kanjutna lur. Badag teu. Hideung. Kono kudu badag. Jadi guys, kami mah geus arapa babentukanana kos kumaha da soalna ramen temen iya ramen ngahiji jadi geus apal babentukanna si ieu kumaha, si A si B geus arapa. Nu buntet aya, panjang aya, Badag aya. Anu badag sikina aya. Anu. Jiga arama, jiga arama cara aya jiga arama. Info atuh. Eta mah privasi pokokna mah. Aya orang. 2 hours later. Oke, barudak jadi ieu teh mamang teh nisna geus lila ieu teh geus coba geus erek Maghrib. Maghrib bisi di tangan ku mana masing-masing kan riweuh atuh ke mamang disalahkeun. Jadi kami dari keluarga besar Sobat Babadog, assalamualaikum. Sobat Babadog. Dari tim sukses pokoknya namanya kami Mang Ukis, Mang Sudir, Mang Uto, pokoknya kita barudak tah si empi nyebut we. Sekiannya video ieu pokoknya nama ulah poho subrek anjing mesti dibom kayak gimana. Pokoknya mah geus sakitu. Salam Bang Emok gitu dah. Rempok operasi. Meanwhile, in our universe.